Para mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan dongeng. Kawargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna, hatur nuhun para mitra dongeng enteng pangbeberamana urang teraskeun deui. Atuh ayeuna Mang Jaya nuju ngahanca, carios nyambung ka ti dersa karangan Wa Tatang, sabada namatkeun bagian ka 18, Mang Jaya ngahanca bagian ka 20. Hatur nuhun para wargi, kawargi-wargi Mang Jaya di mana we linggihna, hatur nuhun sakali deui. Ari kembang ieu cenah kembang gedang naon? Ingwang cenah kembang gedang teh para mitra. Ari kembang gedang teh ingwang. Ari kembang gedang di tiasa dipasak para wargi. Aduh, di ieu ya, ditumis. Tumis kembang gedang busa anu kembangnya wungkul gedang teh kembangan wungkul teh jantan buah gedang ya para wargi khusus kembangan mah eta mah haraos pisan para wargi pait-pait kitulah gitu pait-pait kitulah para mitra aduh rawas para mitra jabala aya lada sakedik kitu pemilih ladaan gitu para mitra. Neta tumis kembang gedang. Aduh, rawas para mitra. Tapi tangkalnya tangkal khusus kembang. Kamu kembang wungkul. Gedang nate para wargi. Jantan khusus kembang ya wungkul. Gitu ya. Ayo ngobrolkin ketuangan. Wah, sep-sep waktu sudah para mitra. Atuh ayo orang kena dongeng weh. Katidersa karangan Wa Tatang. Dina bagian ke-20. Manganya ngakin bilun cengadang mungkin. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca baden raskin hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna kati dersa. Ye dongeng karangan Bapa Tatang KS nincak bagian ke-20. Para mitra anu mulia, harita para wargi tehara rese Sri Asih kaluar ti kantin. Tuluy ngalewas barang gok si horeng Cep Amin anu dibawa ti rumah ka rumah sakit tea. Har geuning Mang, kumaha tos Damang Mang? Sri Asih bangun anu bungah hinaker bari ngareret kana suku Cep Amin. Nu ayeuna make sendal capi. Alhamdulillah, ieu mah tos aya nu naon teh teu aya nu karaos, Neneng, ku berkahna pitulung ti Allah syariat mah. Ku kasayan ti Neneng. Mali haneme dua dinten mangga ngeuyeuh ngeureuyeuh di Damang tema Amin bari rada mesem. Nah tu teh rompok Mang disanggi ku abdi mah teu acan sae. Atuh abdi teu acan nepangan di ka Mangnya jalaran waktos ieu teh nuju sibuk seueur apalkeuneun bireh bade mayunan ulangan umum kan tun opat dinten deui. Mun wangsul sakola tara ka mana-mana teras we ngapalkeun dugi ka tabuh salapan wengi. Nuhun tos Damang mah nya. Dupa ini berangkat ke mana, Mang? Nama nawi sakait nama pada nepangan kabumi. Mung diemut-emut ngeros isin, be. Mang teh kabumi teh neneng. Mun isin kunu jantan ibu rama neneng. Inggis ayah sangkianu tekan tenan, kak Mang. Atu kadua perkawisna bilih jantan ngaganggu. Kak komo kitu sahur neneng nuju repot pada mayunan ulangan umum. Salajeng nak Mang teh ngintunan ia kembang ka neneng. Hatur lumayan, we. Hijitawis nganuhunkun kana kasayan ti neneng. Dugi ka Mang tiasa saya deui. Nanging kitu ge hatur punten sanes emang ngahinakeun ka neneng manawi neneng wengi meninggali. Nampi ka emutan ti Mang, tema Amin nyaritana tatagna keretur ngagalindeng. Lah Mang ngarepotkeun teuing teuing nganggo ngagaleuh kembang sagala. Padahal kagungan artos mah galeuhkeun we kana kapalai Mang. Da abdi mah teu pamrih kana pamulangna Mang. Ku ayana Mang tiasa Damang deui oge ka lintang ngiring bingahna. Leres aiku kitu teh maneng tangtos we neneng moal aya pamrih naon-naon ti Mang teh. Mung ieu mah cawis ka emutan ti Mang we peperiheun barang kintun anu sae teu tiasa Mang teh atuh. Temal Amin atuh kapaksa Sri Asih ku Si Asih ditarima. Sabab karunya Mang Kaning manehna ngahaja-haja Mang meulikeun ka Mang bari dianterkeun ka sakolaan. Mang atuh nuhun atuhnya Mang ditampinya Mang nya. Cek Sri Asih bari ngarawatan ka Mang. Sawang suna neneng, temal Amin. Tapi ini mana teras kemana Mang teh? Ah, mau kemana-mana neneng, bade teras we wang sul. Mohon etama kitu we neneng, Mang mau tiasalami jalan bilih ngaganggu kan neneng.
Sajabi nanti kitu manglang ku popoyan bilih kabujang hujan. Amin pamitan rek balik. Mangga tu mangga tur nuhunnya. Pamitan naon-naon mah ka dieu bae nyemangnya saperus ayeuna. Mali upami aya pamangan pagetok mang ka dieu. Abdi bade aya kaperjugian ka emang. Insyaallah neneng mangga atuh dikantu neneng. Mangganya mang wilujeng angkatnya. Tema Sri Asih leos cep amin ngaleos tumpak ke rangkutan kota. Kitu deh Sri Asih ngaleos kalawan itipkeun kemang kanu boga kantin. Beki heubeul kaayaan cep amin jeung Sri Asih asa beki wano. Samalah amin ku Sri Asih di aku paman. Kitu deh Sri Asih ku cep amin di aku alo. Boga dahareun sahuap sakopeun ku Sri Asih sok disimpangkeun ka panganjerekan amin. Dekitu amin sok nepungan ka sakolaanana. Ngan ka imah mawaleh amin teh teu daekeun sabab keukeuh ngarasa era jeung sieun kunu jadi indung bapana Sri Asih. Sedeng runtah di imahna Sri Asih sok dipangonyokotkeun ku baturna amin nu katelah jaka. Tapi jaka teu daek cacarita ka biijah kitu deui ka Eus Hartini. Yen Sri Asih silih aku baraya jeung amin. Sabab amin omat-omatan pisan teu meunang nyaritakeun suah silih aku baraya jeung Sri Asih. Atuh keur jaka aku ayana sok nyokotan runtah di tempat Sri Asih. Ngarasa oge manehna ato. Malah dipake anelan sabab unggal poe jaka dibere duit aya 200 perak tampolana 300 perak. Kadang-kadang sok dibere ngopi jeung dahar gubi ijah lanyangna Eus Hartini. Sawaktu-waktu jaka sok dititah nyacaran jukut jeung pepelakan eueuh gunana di pakarangan. Nyaku ayeuna mah keur jaka ata asa kabawa hurit. Ku ayeuna daek barang gawe di imah Eus Hartini lamun kitu tema unggal poe boga duit keur jajan budak. Ku ayana amin jeng Sri Asih tambah-tambah pada silih pikanya ah. Boh ku dahareun, boh ku naon rupa. Akhirna amin boga rasanya ah teh. Asa ka anak sorangan, samalah ka ayeunangeun amin di mana nampa gajihan make mang meulikeun baju sagala. Teu kitu sok mang meulikeun buku kaperluan sakolana. Sanajan ku Sri dicarek-carek ge keukeuh wae mang meulikeun. Itu mang meulikeun ieu. Sabalikna keur Asih. Remen ngirim dahareun tapi cep amin ngahaja nganyang ka imah Sri mah tetep nepi kaki wari ge teu daekeun malah can ningali imah-imahna acan sabab hate keukeuh gede ka era jeung sieun aya sangkaan tinu jadi indung bapana Sri Asih yen amin rek ngaganggu ka Sri Asih jelas nama sieun aya sangkaan mika cinta ka Sri Asih teu kacaturkeun tina urusan naekna kelas ti kelas hiji. Tapi ka kelas 2 terus ka kelas 3 caturkeun Sri Asih geus lulus ti SMA ku sabab cerdas pisan otakna. Para mitra dina rankingna di kelas 1 nepi ka kelas 3 teh paling gede ranking 4. Da puguh nu jadi kolot kasebut jelema senang tur cukup kudunya bawahan Cep Wigena. Bubuhan Cep Wigena kasebut bapa sampeuranana digawe di bagian pertanian tur boga gelar insinyur. Atuh teu kapala ngajujurkeunana Sri Asih terus ka universitas nyokot jurusan hukum. Atuh sanggeu Sri Asih sakola di universitas bleng we ampir aya kana 5 bulana teu papanggih. Kitu deui Sri Asih teu bisa manggihan amin. Kulantaran Sri Asih inekos deukeut kampusna. Dari didugda ge ti imah maka hiji jauh kaduana sieun kaberangan. Katamah-tamah dititah ku Cep Wigena bapana sampeuran kudu inekos. Nya ku ayeuna mah Sri Asih inekos jeung babaturanana opatan. Nuker bekal nama cenah jeung kaperluan sakola sok dikiriman ku Cep Wigena sabulan sakali. Buka di mana sakolana para mitra ye. Sedeng upami di Bandung mah pan tiwas tukang cana kare kampus teh caket pisan. Angga urang deraskeun. Namina ge dongeng para wargi. Puguh we para wargi sadaya. Cep Amin ngarasa leungiteun ku nu biasana teu sirikna unggal poe tepung ari heug ayeuna geus aya kana 5 bulana teu panggih pisan. Lamun geus téh mah asa ditinggalkeun maot. Ku ayeuna kitu amin dina waktu kiwari aya sehat lahirna batina kaganggu ku perkara inget wae ka Asih. Sabab ceuk pikirna asa ka anak sorangan. Eukeur mah nya Sri Asih téh anak kandungna Cep Amin. Di mana amin balik ti pagawean sok loba hulang jentul. Kadangkala sok nalangsa rusras iras inget kana kabelana. Ari rek diteang da teu nyaho tempat inekosna. Ari rek nanyakeun ka indung bapana teu wani, nyaeta ku sieun aya sangkaan negatif ka dirina. Sagan goreng macam. Jadi tungtung nama Cep Amin nincak kana paribasa nete semplek mincak semplak loba marungkaut hate.
Lamuna dagingan teamah tekaur dagingan kaganti ku ti balat kasri asih memikanya ah kalawan asa ka anak ngan hadena we ari kana barang gawe mah teu kaganggu tetep ngeureuyeuh digawe sabab rumah sa teu boga pentali tapi hate mah tetep we sok rajeun malaweung siga nu kabungbulengan ku bebene malah dina hiji poe cep amin pasosore ngahaja ulin ka kota maksudna rek ngabang berangkeun pikir sangkan ulah nguluwut teuing. Bari ceuk pikirna sugan we diparengkeun bisa papanggih jeung Sri Asih. Harita cep amin ulin ka alun-alun anu kabeneran hade poena. Langit cekas bengras taya aling-aling. Jalma-jalma awewe lalaki loba nu maridang. Bawa kuna mah kaum rumaja ting alabring ka ditu ka dieu sabagian aya nu balanya. Ka toko sabagian nu rek lajo film ka bioskop. Jeung rea-rea deui maksud para insan dina sore harita. Harita cep amin liarna ka kota ngadon luntang lantung sakapeung ngajanteng sakapeung bari rarat-reret. Satiap aya abringan barudak rumaja sok disidik-sidik rupana sugan jeung pareng sugan pareng dina abringan aya Sri Asih tapi jolain-jolain temahna rumahuh narik napas panjang tidinya koloyong leumpang kakidulkeun ka jalan Dewi Sartika beras ka deukeut terminal reg eureun deui hareupeun toko kue. Para calo jeung kenek angkutan kota ting Corowo bari ting salentreng nyampeurkeun kanu ngaliwat. Taksiran ngarasa ngarah muatan. Ti terminal leos deui indit kakalerkeun ngajug-jug deui ka alun-alun salentreng mentas ka beulah wetan ka hareupeun gedong bioskop. Sakur awewe nu aya di hareupeun gedong bioskop teu sirikna ditempoan beungeutna kabeh. Bosen nempoan beungeut batur, lengah huleng, meureuna ceuk batur mah siga jalma anu langlang lingling. Dikungsi setengah jam lewas init deui kakulonkeun mapai-mapai emper toko barang tepi ka hareupeun toko Romano ningali saurang wanoja make samping jeung dikabaya rupana tegep naker pangawakan bang-bang jeung bersih harita cep amin nyerangkeun ti beulah kidul meniti sirikna teu ngiceup-ngiceup siga nukeur neges-neges ka eta wanoja nu kakara kaluar ti toko bari ngajinjing kantong plastik taksiran tas balanya pakaian. Lenyap hate cep amin ngalenyap tuluy ngagerendeng jeroin dadana. Ya Allah Gusti nu Maha Agung. Nah itu teh siga-siga si Eus pamajikan aing. Rupana menit tamleg si Eus teu dipiceun sasieur. Nanya kitu si Eus. Tapi nah si Eus aya di Bandung kapan aya di Cijengko si Eus mah. Disebutkeun aing kasamaran dan teu kasamaran yakin rupana ge. Tamleg si Eus Eus Hartini tuh geuning mengkol aya mah ka jalan Alkateri cing ahrek disusul bisinya Eus Hartini pamajikan aing lamun nya teh mah Eus Hartini naha jeung saha di Bandungna jeung di mana cicingna kitu gerentes hate cep amin bari ratu harita cep amin geus rek mentas ngancan kebat sabab kendaraan nu sakitu pabaliutna sedeng eta wanoja nu disangka Eus Hartini geus rada jauh. Sanggeus loba nu meuntas lenteng cep amin oge meuntas bareng jeung batur terus ngagidig rek nyusul wanoja kira-kira 10 meter deui gilek eta wanoja teh diparengkeun ngalieu anabreh teh nyawe teu salah titinggalian eta Eus Hartini pamajikan cep amin. Duh, nyawe geuning Eus teh nyaan Eus Hartini gerentesna tuluy ngagegero Eus cep amin ngagegero beuki tarik bari leumpang ngagedig. Tapi Eus Hartini harita teu ngareret-reret acan taksiran teu kadengeun. Ari katambah-tambah geus asup kana mobil sedan pula sideung diuk dihareup. Ngareneng jeung saurang lalaki tayalian cep wigena salakina. Sanggeus kari 2-3 meter geleser mobil sedan ditumpakan ku Eus Hartini maju. Beuki lila beuki tarik nyemprung ka kalerkeun. Atuh teu kasusul akhirna cep amin ngahuleng di barung napas renghap ranyung semu anu cape. Yakin Eus Hartini nu bieu teh. Tapi nah atuh digegero ku aing sababara kali teu ngareret-reret acan. Nah Eus Hartini aya di Bandung jeung saha eta teh lalaki nu nyetiran mobil teh na salakina kitu. Piraku disebut supir mah da katinggalina ku aing ngora keneh jeung gagah make dasi sagala. Namunnya temah lalaki nu nyupiran salaki Eus nyaan sarupa kitu mah. Eus teh teu pengku geus ikhlas bibilasan ngaleupaskeun katresna diri aing. Geus tega ngancurkeun batin aing abong kena diri aing keur nyangatungaran.
abong kena aing geus eueuh tingaliunana. Dianggap diri aing geus jadi runta. Dianggap diri aing geus lain anu liana deui. Duh, neneng, nyai anaking tetesan getih apa nu sajati. Dedeh teuing hidep di bapak terekeun kudu jadi indung. Kumaha lamun sing hidep mangih kanyerian batin, nampak panyiksa tidu jadi bapak tere. Geus moal henteu hidep cerik lahir bali, lahir batin. Nah, atuh nasib bapak teh jadi kieu neneng, mangkan bapak teh canyaho pisan kana rupa hidep. Geus puguh bapak neundeun kanyaah maka diri hidep. Kitu setenan lain bapak tega, lain teu hayang mere tali kanyaah ka hidep. Ngan bapak kabur ngejat dina pasal bapak baheula diusir ku aki hidep. Tidu jadi indu. Iraha atuh geulis, apa bisa patepung di jeung hidup. Hate bapak geus hayang pangih jeung hidup. Tapi ka bapak ngaku ka anak kangeran Sri Asih anak batur. Itung-itung bapak neundeun kanyaah ka hidup. Bongan ti saprak dilahirkeun kunu jadi indung can pernah nyaho pisan kana rupa hidup. Mieu bapak ningali indung hidup tumpak mobil sedan jeung saurang lalaki nu pasti bapak tere hidup. Duh Gusti, atuh nasib abdi. Beki ka dia asa beki seueur kana langsaan. Asa beki namah-namah ka nyerian batin. Tibatan sim abdi teras-terasa nyangga kaancuran batin atos we abdi teh enggal punut Gusti. Kitu ngahlasna para mitra. Abatin cep amin nepi ka kalu luas ngucapkeun menta ponok umur. Ku nyeri-nyerina ningali nu jadi pamajikan kana mobil jeung lalaki sejen. Lamun kitu teh mah cep amin ngarasa aral subaha ku penderitaan hirupna. Para mitra anu mulia, leos cep amin harita teh ngaleos maksudna rek balik deui ka panganyerkanana bari mawaha teh nu pinuh kana langsaan jeung kanyerian. Geus moal henteu dina leumpang lagi asa napak asa henteu kana tani. Tapi ka stasion Bandung celak tumpak mobil jurusan Ledeng. Sajeroning dina kendaraan hatena kumalayang rusras ka alam ka tukang-tukang. Dina kubakating ngamalaweung. Nyaho-nyaho geus rek tepi ka parapatan. Didinya Cep Amin kakara sadar gancang nitah eureun ka keneh. Cu Cep Amin turun tuluy leumpang, balik deui ka tukang sabab jalan ka panganyerkanana kaliwa. Sadatang-datang tuluy nyeungeutkeun lampu tempel anu leutik dina luhur bupet Black Butut. Bundang hanya luhur Black Butut sans bupet. Geus kitu goloyoh ngedeng nangkarak bengkang. Kituna teh lain buru-buru reup sare malah ngumbar lamunan. Meni anteng naker kelemeng kacipta waktu diseuk-seukan kunu jadi bapa. Terus diusir leungit sawangan eta breh kacipta waktu nepungan nu jadi pamajikan di imah mitohana. Tayalian ti pawarga. Kacipta waktu ai Sartini. Pamajikanana keur ceurik diburuan. Ras inget kana kekecapan pawarga mitohana. Mimitah nyerahkeun ka anakna. Teu karasa cimata ngalemereh ka gigir maseuhan daun ceuli. Titi hari tate para mitra, titingalian asa remeng-remeng dapugu panon kakeum kuci mata. Keur kitu breh kacipta waktu cilaka kacuga kalawan dipangmeulikeun ubar ku saurang budak awewe pelajar SMA. Tayarian Sri Asih nu canyaho yen Sri Asih teh anak kandungna. Atuh cimata asa beuki kerep kaluarna. Rajin aya nu haat jeung bela kalawan diaku anak, teu ku hanteu ku ayeuna teu tepung deui. Kuniang Cep Amin hudang ngarawel anuk leutik. Dipake nyusutan cimata tuluy ngahurun balung kutulang. Raga asa kumalayang, pipikiran teu puguh anu disawang. Sedang di luar geus poek jeung jempling, nu kadenge lintang ti sora ciang-ciang. Asa namahan honcewang nyanggana hirup. Teu lila kadenge sora bangkong da puguh patempatan nampu kawalunganna. Harita teh para mitra. Didinya Cep Amin ngadu jajaten antara kaimanan jeung godaan setan. Cek pangajak setan tong cicing bae geura teangan lalaki nu ngarebut pamajikan anjeun kalawan paehan ku anjeun sabab anjeun geus dihina malah aya alusna paehan sakalian jeung awewena. Lamun anjeun teu wani maehan tibatan hirup sangsara loba perhinaan mah geus we nalian beuheung sorangan pasti anjeun moal ngalaman kasiksa batin. Kitu para mitra cek pangajakna setan ngagoda ka Amin. Dina peuting harita napa anu sepi jempling ngan untung Amin kuat ngalawan pangajak setan anu kahiji ku hiji senjata ampuh kalimah istighfar jeung dua kalimah syahadat ditungtungan ku ngusap beungeut sorangan. Astagfirullahalazim asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah.
goledag cep amin ngedeng deui tapi panon dipereum-pereumkeun ge. Waleh teu daek kreup sare da eta batin keur dirobeda ku rupa-rupa kasedih jeung kanyerian di bubuh satengah kabumbulengan kuning asa-asi. Tapi lain kabumbulengan ku dasar mi cinta imah kabumbulengan ku nyaah naneng Sri Asih nu di aku anak angkat ku cep amin. Kira-kira pukul setengah opat ngagayuh kawanci subuh pituduhan kakara datang. Reup geus kitu mah amin kasarean kasubuh nakeun. Tapi ukur jam-jaman kira pukul genep geus ngorejat hudang terus mani di walungan torpedo. Pukul tujuh isuk-isuk kenceling init sanajan hate teu puguh oge. Maksakeun maneh ku sabab butuh keur kaperluan dahar soranganeun manehna. Waktu cep amin keur narik roda sampah nu kakara kaeusian ti opat imah. Ngadadak karasa awak tareunangan jeung panon tunduh da puguh kurang sare, reg cep amin eureun di sisi jalan. Tuluy diuk dinahanapeun tangkal kanari hareupeun hiji imah gedong. Gek diuk dinahanapeun tangkal kanari bari tonggong nyarane kana pilar benteng gedong. Hiliwir para mitra sadaya angin leutik ngadalingding, nebak kana awak karasana asa seger. Lengut cep amin nunutan akhirna mah reup we kasarean meni siga nu pules naker. Aya kana setengah jamna cep amin sare di dinya. Tibeulah kaler aya saurang lalaki tumpak sepeda. Reg eureun hareupeun cep amin anu keur sare. Terus eta lalaki nu tumpak sepeda teh ngadeukeutan. Nah tu ujug-ujug ngajengkangkeun sirah. Puguh we cep amin morejat teuwas. Malah aya pikiran rek ngamuk. Asa diteunteuinganan. Ana diteuteup beungeut na si horeng manor kapala. Hari lain ini ti imah rek digawe rek ngadon molor si amin. Cep manor kapala amat. Aduh, punten paman awi teh te, iya karawas puyeng abdi teh pak. Sanes ngajang ngadon monok di dieu pak. Cep amin rewas campur sieun dikaluarkeun digawe. Hari ngajak kumaha piraku nu hae es tengah aja onaman mah. Dasar manusia koplok si amat. Awas sekali-kali deui kapangih molor si jalan bari waktuna boga pagawean. Ulah majar kumaha nyaho dilepas ya kuaing. Henik. Manor kapala meniti pupunceran. Mangapa ieu bade mios mung punten we pak. Amin menipu purungkutan bakating kusieun ku manor kapala. Babakuna mah sieun dikaluarkeun. Dina pagaweanana nu tangtu bakal namah-namah sangsara. Teu boga pacabakan geus kitu mah belenyeng manor kapala tumpak sepeda deui kakiduleukeun. Kitu deui para mitra. Amin harita ini ti eta tempat bari ngagusur roda sampah. Sanggeus rada jauh ti tempat gok amin tepung jeung babaturanana nu katelah jaka si horeng manehna neneangan amin. Inari akang ku ngalieurkeun pisanya baro tadi neang ka ditu disangka mah moal digawe. Ieu manor kapala nyarita naon kakang amin teh? Ceuk jaka nanya. Ah panggih kitu jang jaka jeung manor kapala. Amin malik nanya. Komo we panggih mah bieu deukeut parapatan. Samalah nyaritakeun tas ngageuleundeng akang gumeh ka panggih keur sare cenah. Nya atuh rumasa akang salah jang jaka. Kulantaran akang teh peuting tadi kurang sare. Nyabi akang adon cicing hareupeun gedong. Tina kituna lah. Jug-jug reup akang teh kasarean sirah akang dijengkangkeun. Karena akang dicarekan sajawa ti kitu akang diancam. Pokna teh lamun akang katingali deui sare di sisi jalan, dina waktu keur digawe rek dilepas ti pagawean. Dina tu akang teh sok disiar wae pisusaheun teh. Eta kunaon pangna akang tadi nyebutkeun peuting tadi kurang sare teh? Mikira naon atuh? Beda eta Neng Sri geus lila teu patepung. Kun bae tong jadi pikiran teuing lantaran manehna keur nempu ilmu bari kahayang manehna tur kaidinan kun jadi indung bapana. Lamun kitu Neng Sri anak akang do kasebut tunangan kakara ku akang jadi pikiran. Ieu masa ukur katalian ku kanyaah ti manehna? Ceuk jaka rada ngawawadian ka cep amin. Para mitra sadaya, harita amin tuluy nyarita deui. Ari sanya nama lain akang kurang sare balas mikiran teuing Neng Sri jang jaka. Ngan kamari kira-kira pukul 5 pas sore akang ulin ka kota. Maksud mah hayang hiburan we, itung-itung ngabang berangkeun hate bari ngajag-jageun suku. Tapi kawanci magrib waktu akang rek balik geus nanging jalan. Dihareupeun toko katingali saurang awewe. Keur kaluar ti toko, hati akang teh nyeblak sabab rupa eta awewe tamleg pisan jeung pamajikan akang. Kulantaran kitu tamleg brangges. Hay tamleg mah urang mitra. Tamleg mah janin nu kuda-kuda kitu lah, mun cicingna barang tamleg. Harita teh para mitra tuluy atuh jang amin nyaritakeun deui.
Tah, kulantaran penasaran bisinya pemajikan akang. Harita ku akang disusul ka jalan Alkateri. Ngan akang teu aya waktu ngudag sabab pagaliwat aku jalma-jalma jeung beca pabaliu. Kira-kira 10 meter deui manehna parngaliuk anabreh tetela teu salah tina titinggalian akang. Yen eta awewe pamajikan akang ngan kupangling madu meh giling we di bawah awakna montok lingsi. Nya kana rupa mah teu samar deui. Tidinya ku akang digegero aya kana sababaraha kalina. Tapi boleh manehna teh teu ngareret-reret acan. Duka teuing teu ngadengeun, duka ngahaja pura-pura teu kadengeun. Kira-kira 3 meter deui bus manehna asup kana mobil sedan. Diukna dihareup ngareneng jeung saurang lalaki meni tanang make dasi. Geleser mobilna maju beuh kitari. Atuh akhirna mah akang teh bati ngeurik we teu sangka nu jadi pamajikan ikhlas kawin. Kanu sejen bari ku akang can diberesan. Tah kitu Jang Jaka, pangna peuting tadi akang kurang sare. Balas mikiran nasib hirup tepi ka kiwari, tepi ka kitu-kituna. Ceuk Amin ngajelaskeun satarabasna tina pasal ningali pamajikanana. Oh, duka teuing lamun kitu mah tuh pasti akang jadi lamunan. Pasti kana kurang sareana ngan eta we kumaha pangna pamajikan akang bisa deui kawin. Kanu sejen bari ceuk akang can diberesan. Jaka jadi kabengbat ku caritaan Amin. Nya pangna kitu teh kawasna wae rumeh akang ningalkeun anak jeung pamajikan nulilana tepi ka kiwari geus aya kana 18 taun. Ditinggalkeun soteh ku akang rumeh baheula waktu akang nepungan nu jadi pamajikan ngadondi titah nyerahkeun ku nu jadi mitohana. Hanya maksud teh nu jadi mitoha lalaki. Lain mitohana mitoha lalaki meureun mun kitu mah. Bapana si Eus. Pangrasana mah dumeh ku akang teu dikungkung teu diawur dicangcang teu diparaban. Pokona mah dina sakitu taun dilana. Puguh we harita lamun kurang-kurang nama akang teu puguh elingan sigana nu jadi mitoha dihanca ulah-ulah palastra sapada harita. Kulantaran akang inget kana istighbar nya cule ku akang ditinggalkeun nepi ka kiwari. Temal Amin sedang pasalna anak jeung pamajikan ditinggalkeun tina alatan dihukuma teu dicaritakeun sabab hiji rusiah. Dirina jeung sieun ka emper-emper kanu jadi manor kapala nu pasti dieureunkeun tina pagaweana. Kitunya alatan pamajikan akang ditinggalkeun teh. Tapi sakituna deukeun bae Kang tong kandalan kata lanyuran teuing jadi pikiran mana kitu ge. Geus jadi takdir diri akang kudu panjang lalakon. Pokona mah keur diri akang ulah kapala ngumaula kana kasabaran. Sanunya ho isuk jaganing pageto akang mangih deui pijodoeun anu bisa meuli ka nyeri akang. Yu ayeuna mah urang ngeureuyeuh we barang gawe lah. Bisi kaburu beurang teuing mangkaning ayeuna teh poe Jumaah. Jaka mungkas wangkongan Cep Amin kalawan arini. Narik roda sampah nyampurana runtah-runtah di tiap gedongan nepi kaberesna. Tapi danya kitu sanajan ku Jaka tas diomongan ge tetep Cep Amin kudu sabar kudu inget kana pernasiban atawa takdir. Mungguh batin tetep nyeri ku ayeuna nu jadi pamajikan bisa kawin deui jeung lalaki sejen. Bari can nyaho saha lalakina Eus Sartini anu ayeuna. Para mitra kaum dangu mangga urang jelaskeun deui. Tadi Mang Jaya nyebatkeun istilah tamleg para mitra. Tamleg teh siga namleg gitu. Dina kecap namleg. Tamleg, namleg. Atana sanestina kecap ngan kitu we para wargi sadaya. Aya tamleg sareng namleg. Namleg, tamleg sami. Upami dibacanya tamleg gitu. Kiat gitu tuh biasa digeser-geser para mitra. Namleg we namleg gitu tuh biasa digeser-geser. Upami tamleg, namleg, namleg siga gitu. Jadi tadi mah kulantaran siga tamleg dibacana. Memang rada sok pahili antara macana tamleg jeung tamleg para wargi sadaya. Padahal naon teh hartosna patebih pisan mangga urang keraskeun. Abongkena geus hiji katangtuan nu teu bisa dirobah deui. Sakumna umat Gusti sajero kumelip keneh di alam pawenangan teu bisa langgeng ngancik dina hiji martabat. Dina hiji harkat nu hatina sokeuna ku parobahan. Lamun di hiji awewe kasebut geulis arus rupa hade pangawakan teu ngancik dina kageulisan bae. Pasti ahil bakal robah kurang komara atawa kurang rupa. Ditukeur jiwa lalaki kulit anu asal kekeratur limit bersih robah jadi meotan. Untu beres tur bersih kadia mutiara beuki lila beuki ngurangan malah jadi lemong kari gugusi.
Buk melesideng bang bara jadi caramang malah jadi camut-mut bodas. Kitu deh soal hirup telanggeng hirup aya di alam dunia. Duka isuk duka pageto. Pasti bakal nganci ka alam nu tadina mah. Asal eueuh bakal eueuh deui. Umumna nu kasebut mulang ka rahmatullah ngeman angkiran ti Gusti. Gambaran hirup kitu kabuktian tur karanapan ku saurang lalaki anu wareg nyangga katunggaraan. Sugih ku kapeurih batin tayalian amin. Muki wargi geus robah ninca ka mangsa kolot. Kulit peungkeur jadi meotan. Tanaga bedas jadi hengker buuk hideung jeung caramang. Majarkeun teh geus paselang jeung kemang kopo alias hui. Kitu deh huntu geus nuntutan murang. Sabalikna keueus Sartini jeung cepui genah salakina nu ayeuna. Geus rek ampir ninca ka mangsa tengah tubuh. Ngan ari keur euy Sartini jeung cepui genah teu pati kaciri geus kolot. Dumehna ka asuh ku urusan dunya jeung pake teu weleh bersih bae. Sajabati kitu minang hiburan puguh lamun ceuk pangrasa dirina masing-masing mah antara Cep Amin jeung euy Sartini Paramitra. Asa teu boga dosa atawa teu narima kana kasalahan. Rasana asa bener-bener aing sorangan. Alah harita teh. Para wargi anu mulia. Harita Paramitra sadaya. Atuh kumaha pernasiban di akhirna keur Cep Amin. Naha rek sapapanjangna mangih kapurihan batin. Kumaha rumah tangana eus Sartini para wargi jeung Cep Pigena. Nah baris panjang tur aya dina kasenangan sapapanjangna. Kumaha akhirna keur anu geulis Neng Sri Asih sabada lekasan nampuh ilmu. Nah bakal kapetik hasilna ka ala buahna nyandang gelar sarjana hukum. Waktu selesai para wargi.